Bismillahirrohmanirrohim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hidup sadayana, ayeuna waktosna urang diajar bahasa Sunda sareng Ibu Winnie. Mudah-mudahan urang sadayana aya dina kaayaan sehat walafiat. Amin ya Allah ya Robbal Alamin. Aya nu masih emut minggon kamari urang tos diajar naon? Leres. Minggon kamari arurang tos diajar ngeunaan ngaran-ngaran pakakas. Hidup tos terangnya naon-naon wae ngaran pakakas teh. Ta dinten ieu ibu gaduh pancen kangge hidup di bumi. Nyaeta pek hidup salin kecap-kecap pakakas nu aya dina buku paket halaman 37. Ta ieu nya nu aya dina buku paket halaman 37. Pek ku hidup salin dina buku tulis bahasa Sunda. Pami atos rengse, pertos biasa tugasna dipotokeun dikintun ka ibu Pia Japri. Ngartosnya naon anu ku ibu diparentahkeun? Alhamdulillah. Sakitu wae kangge dinten ieu ibu cekapkeun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.